Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Babul ghusli ariye edda bab rek martilakan adus. La yajibu tawajib lan al ghuslu adus alal hayyi kajalma anu hirup ila bil jinabati angin kalawan sebab junub. Awi wiladati atawa ngalahirkan walau min guri balalin yang sanajan ayana kalawan tebasa awin kita ilahidi atawa nerima pegat nahid awin nipasi atawa nipas watah suluk serang hasil wal aljina batu junub teh imma biduhunil hasapati anakalana kalawan ngasubkena hasapah kalawan asubna hasapah omikdar iha atawa kira-kirana iha hasapah fi kubulin kana kubul au duburin atawa dubur walau dipahimatin senajan karaja kaya wa ilam yasul jeng senajan tehasilun injalun bijil cimani wa imma binuzulil mani jeng anakalana kalawan bijil cimani walau begori ila jenis senajan kalawan tadi asupkan kalhasili seperti anu hasil finomi dina kersale walahu serang eta tetep kana eta guslu teh fardhon ya ari dua kaparduan layasihu anu teh sah ieu guslu illa bihima ing kalawan ieu fardhoni al awalu ari nomor kahijina eta niatu niat makrunatan tingkahna bari dibarengkeun bi awali juz'in kalawan kawitan juz yang siluhu anu wasuk si jama kana eta awal juz min jasadihi tina jasadna si jama wayanwi sarangan niatan sa'al muktasiru jalman adus rop al hadasi kadang ngalengitkan hadas au fardol gusi atawa ngalengitkan au fardol gusi atawa niat kana kaparduan adus onah wadalika atawa kana saumpamana eta rop al hadas au fardol gusli pasani jeng hari nomor kedua na eta tami mujasadihi nyurambahan kana jasad na eta muktasil naunana zahiran dina zahirna faqat tungkul wa syarihi syarinya nyurambahan rambut na muktasil zahiran dina zahirna wa batinan serang jerona bilma igu cai marotan wahidatan kubalikan anu sahiji wa yajibu sarwajib alal muktasili kajal manu adus dan ayyata asara kedah ngabatan ke kedah ngabatan ke dia muktasil hatta tanpa dia sehingga nerima kebuka non hal kotu duburihi kulung duburna eta muktasil atawa bubundar duhur neta muktasil wa yaksiluha sarang awasuh ya muktasil kaneta halkoh anil hadasi tina hadas walal unsa jawajib kawewe naon antak sulak kedah ngawasuh ya unsa makana perkara yadharu anu dohir etam ma'min hati eta unsa inda kumudiha nalika diuk neta si unsa ala kodameha kana dua dampal sampian eta si unsa aydan di fayna dalika makasanya na eta ma yadharu kullahu tegesna sakabihna yadalik eta min dohiril jasadi kalabatkin dohirna jasad falau taroka maka lamun ninggalkan ya si jalma fil gusli dina adus falau taroka maka lamun ninggalkan si jalma kana eta madkur fil gusli dina adus walau nisyan anjing sanajan eta ayana poho lam yasiha maka tisah non al gusu adusna wal abdur ujung ari anu panglebih utama na eta yang sila umba si jalma hadainil mahalaini kana iya dua tempat qabla jasadihi sameme jasadna si jalma biniatin kalawan niat tahusuha anu ngahususkeun atanapi anu nangtukeun si jalma kana ieu niat gero niati salian ti niat ala baqiyatil jasadi
karena sasesana sasesana jasad basunadul gusi jangan dipirang-pirang sunat adu seta kesiratun ser min hayata tinasa palina kesiroh alwudu ariwudu kamilan tingkana sampuna koblahu sammi guslu wadau kuangdoi sarang ayana masok-masok pirang-pirang anggota na si jalna walib tidak usah ngawitan bisikil aimaniku aina belah anukatuhu min jasadihi di jasad nasi jama watamimu jasadihi sarang nyurambahan kena jasad nasi jama bilmai kucai salah samaratin kalawan tilu pirang-pirang balikan wastiqbalul kibati sarang nyarep kiblat halat agusihi nalika tingkah adus nasi jama wayarumu sarang aran bila jilabat tiga sabab judum daun kiruatul Quran baca Quran wal musuh sarang cicing awit taruh duduk atau belak balik bil masjid di jero masjid wal muharramatu sarang pirang-pirang anu diharam ke bil hadasil asgori kalawan hadas anu letik babut tayamuni arieta babrek martelakin tayamun layasi utus anon atta yang mutayamu bisyain kuji perkara min azail aditina pirang-pirang juzna bumi illa biturabi ayin kalawan tanah al-khonisi anu murni atau hiri anu suci aladi lahu anu yata tetap dina yata ladi atawa turab kubarun ali kebun bisati ayan kilahu kalawan syarat ngalihkan si jalma kena ya gubar walau minal hawa ijing sanajan etat di awang-awang waya kuna sarang kedah ayah ya tayamum teh etabak daduhuri waktil ibadah di sebadah manjing waktu na ibadah alatia tayamum anu tayamum si jalma lahakan etalati wasbabu hujung hari pirang-pirang sebab na eta yang eta salah satun ayat tilu ala walu arin merka hijina eta ada mulma itu ayat cai wasani jeng hari merka dua na eta hubu doro diisian kamadaratan ministi malihi dinanganggo na eta ma'un bisabab yang marudin kelawan sebab gering awana huihi atau pamana yang marot wasari sejeng hari merka tilu na eta ihtia juhu butuh na eta ma'un disurbihi kerana nginum nasi jama usurbi hayawani atau nginum hayawan nasi jama al-muhtarami anu dimuliakan kusyara opuruduhu sarang hari pirang-pirang balona yata yang mengetar batun ayah obat al-awal warin merkeji naitan niatun niat makrunatan tingkahnya dibarengkan binak diturabi kalawan ngalihkan tanah hatana pilabu wabi awal jujin jengkalawan kawitan jujin sahu anu musab si jama kena ita juj minal waci tina rarai wayan misarang niatan sal matayam imu jal matayam mastibah atas sholat dikana ngamunangkan sholat masalan umpamana asari alin merkadwana ita masul waci musab rarai sab bengetulan bodina jerokna ordon sarang legakna tulan bahwa ayana panjangna wa ordon sarang lebarna gitu ya atal mukbila sehingga anu ayana gitu anu harap min anfihi tina hirungna si jalma wa syafatehi sarang dua lambaina si jalma asali suari nomor katiluna etamas wajadah ini ngusap pandangan dua nana malmir pokok ini serta sikuna dua nana walatakwi sarang tercukup nondor batun wahidu dor batun wahidatun pukulan anu sahiji atanapi tepukan anu sahiji lil wajik kana rarai wajadah ini sarang dua pandangan bala budak balik tetap menang untuk etam wujud likulin bikin saban-saban sahiji min humat tina ya waci sarang ya den min darbatin mustahkilatin tina ya na tepukan anu ngelang anu ngelang anu nyerangan arrobi wani mula kaupatna tata tibu tertib ya yukodima surah kalawan kudungalah kenil sejal mamasar wajikan musab rarai alam hasil yadaini menerikan karena musab dua pandangan yuk diluhu jengah batalkan karena tayam daun ma perkara
Yabtilu nama tak ngabatalkan ya ma al-wudwa kana wudu waridatu sarang murtad wa zawalu mani sarang langit na anu nyegah wa blasyuru isya mamih tumandang bis sholat di dina sholat Allah titayamama nu tayamam sijal malaha kana eta sholat wala yab'alu sarang temigawe sijal mabit tayamimul wahid Betayamum mil wahidi ku tayamum anu sahiji fardu ini kana dua kaparduan bal parduan balikta kana hiji fardu pakot tunggul wa ma sareng perkara syaan karep si jama bina nawabiri tina pirang-pirang pasunatan allati dakhala anu asub non waktuha waktuna eta nawabil qabla tayamum samih tayamum wayu idu sarang nabalikan deui saal mutayammim jalma nu tayammum salatahu kana salatna ya mutayammim in tayamama la mutayammum ya mutayammim lil barodi karena tiris au salat atawa salat ya mutayammim fi mahalin dina tempat yaglibu anu galipi dina tamahal anu judulna i ayana cai babunna.